ngadanget teh Dijah kempel sareng ibu-ibu PKK di Cirahap. Menuju acara reuni ibu-ibu dalam rangka menyambut hari lahirnya Hercules. Gitunya. Jadi Dijah ikut ini ikut andil dalam hal ini gitunya. Dan ibu-ibu saat ini sedang mencari kostum. Ayeuna teh simkuring sareng A Daniel EKE Pak Hansip, bade syuting naon Kang ieu teh? Sing si pokoknya intinya mah wakil sareng ieu teh gaduhan sambetan ka Bi Ija, tapi tos 20 tahun teh can dibayar-bayar. Da Bi Ija bade munggah haji, kirang ongkosna. 100 deui. Gitu nya, artosna teh can dipasihan ku Mang Akil. Tadina dangat ieu teh Bi Ija insya Allah bade bertemakan Islami. Bernuansa Islami gitunya. Itu ayeuna teh masalah da wakil hutang kitu ge diantep wae. Itunya henteu daek mayar, bingung teh jalma teh nagihna. Ayeuna teh sareng ibu-ibu ti naon pangawasan naon Darul. Darul Ulum. Ulum. Nu aya di kampung Cirahab gitu. Dan ieu calon penerus Bi Ijah. Ya, doakan oh ya, kangge ka viewers terus sadayana nyuhunkeun dukunganna nya bilih oh terus bilih aya cariosan Bi Ijah atau napi ieu Bi Ijah anu mata minggu Siga dukun anu ku ieu teh apa nu nempo teh anu jeung Ujang Bustom. Iya urang mah teh kieu. Oh, urang Kuningan teh. Teu nonton sih jeung Ujang Bustom ieu mah. Kira-kira. Bahasa Sunda. Heeh, anu Ya. geringan teh. Mohon dukungannya. Terus bilih aya kata-kata Bi Ijah anu matak nyinggung da emang Bi Ijah di settingnya seperti ini. Kahiji kasar, gede ambek, sombong tapi bager dan tidak sombong. Nah, dia salah satu mantan bekas pemain preman pensiun. Ya. Coba Bi Ijah pakai ini. Lamun misal teh alus Bi Ijah make kacamata wae. Siga Almanar. Oh, Almanar. Amenor meureun. Nya. Ah, silau. Bi Ijah sieun hideung euy. Takut kena paparan sinar matahari. Dan ini teh si bapak ini teh adalah teman sekolahnya Kak Ijah. Nah, sekolah Bi Ijah satu kelas, satu ruangan, satu bangku dan sudah sekarang teh kita teh umur teh udah mencapai 46 tahun ya Kang ya. 46 tahun dan selama itu pula kami masih bisa bersama. Ya, Kang ya, sehat selalu ya, Kang Ulung ya, Kang Daniel, Kang iya, Kang Asip ya. Sing gede milikna, sing Amin. sehat. Dadah dadah lah tuh Jahra, dadah. Ya. Mau syuting dulu ya. Ya. Oke, dilanjut deh lagi. Saat ini dina danget ieu teh Bi Ijah sapara kanca nuju syuting apa ya? Kenapa ada hutang di antara kita? Dina danget kita tepatnya teh sim kuring aya di apa? Di lembur raon ieu teh. Ya pokoknya kalau dina Google Map mah ini salah satu pojok dunia ya. Ujung perbatasan antara Afrika sama Cikaronjo gitu. Jadi berada di daerah kawasan teraman di dunia gitu. Jadi baguslah untuk syuting. Dan untuk saat ini krunya lagi proses pengambilan ikannya dulu ya. Ya apa? Ya, jadi di filmnya itu nanti ada istilah dapat ikan. Nah, ada Kang Daniel lagi makan ngadahar kalapa heula cenah. Udah haus, habis buka puasa dulu dia ini. Itu sama Kang. Hai Kang Nova. Hai. Nah, ya Nova terus aya biasa. Biasa tamu Subi Ijah hiji tah. Nah, halo Wakil. Dadah tuh, dadah heula tuh. Udah, jeler jeler. Jeler jeler jeler. Kubil kubil mana kubil? Roman. Ya nanti krunya datang, apa? Tukang nyekel kameranya belum datang euy. Yang nemenin si Kubil ada Teh Mira sama Teh Ika. Jadi belum datang gitu. Jadi baru datang 1 2 3 4 5 genap orang yang ada ya. Kenapa genap orang cenah? Itu si Entuy ada. Mana si Entuy itu? Si Entuy ada. Tah si Entuy. Si Daniel lalegeudna teh nya geus heureuy ka si Ija. Engke mah di grup WA urang carekan si Danielnya. Emang tahu cenah nya engke ku Bi Ija dikirim apa screenshotnya chatan si Daniel ka Bi Ija. Gitu ya. Jangan lupa. Mana tadi rokok? Tuh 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 di tas. Pokoknya jangan lupa like, komen sama subscribe-nya di Ingat dulu ikan aing nu teh mah gua. Golodog Golodog Komedi. Wah, geus ka mana, Boa? Da di ditu pareum. Di Golodog Komedi ya. Gitu. Tuh. Ngarokok aja eta jalma teh. Selain ngarokok, mana lihat rokoknya? Gitu ya. Hey. Ba. Oh, alhamdulillah sudah mendap. Oh, geus meunang cenah, geus meunang teh kitu udah banyak menang nama si ikan teh. Pang bawa ke sweater urang mah apa? Tuh. Duh, aing mun jadi mah ka Bandung, Bos euy. Kiraha. Rebo. Acara naon? Aya bahan lila beureut. Acara naon di Bandung? Di si Muhyan? Hah? Ya. Jadi vlognya cukup sampai di sini dulu dan Salam. Insya Allah salam-salam katanya. Oh ya, ini adalah salah satu kru dari Hasrat Sawargi ya. Nopal Parera, EKE siapa? Kang, hey, dadah tuh. Jadi saat ini tuh kami belajar kolab lah sama Kang Nopal dari apa? Hasrat Sawargi ya, Kang ya. Iya, iya. Ada salam-salam gak buat di Kolodog atuh? Ya sukses terus buat Golodog. Ah, apalagi atuh sok kata-kata anu mesra atuh jeung bija apa atuh? Ijah cantik. Hayang nomor WA anak? Udah punya. Oh, udah punya. Ya udah. Iya. Dadah, dadah heula tuh dadah. Udah.